dengan tekad bulat, tekad semangat hoyong ngamajukeun kinangsi, alhamdulillah 10 kali 10 setengah meter tos ngawujud, kirang langkung 2 mingon deui beres. Mangga kukitu si kuring ngaturkeun numun kana dukungan pembangunan masjid anu tiap dinten 8 jalmi anu digilir per RW, alhamdulillah. Mari aya nu nyebatkeun kenaon cenah pajar masjid teh tapi kunci, tapi kedah gotong royong. Gotong royong tandana Cinangsi kiat gotong royongna. Mata insyaallah 2023 bakal dilombakeun BBGRM ke gotong royongan. Kukituna nyuwun dukungan di wae ka ibu sareng bapak sadayana. Sareng tujuanna panitia diayakeun gotong royong kanggo Masjid Jami Al-Amanah, bujeng-bujeng anu teu dipungut biayana nu dipungut ge gotong royong mah biasana sok aya. Tujuanna naon? Panginten tujuanna kanggo supados warga masyarakat Cinangsi saraos migaduh atanapi miboga. Upami tos urang miboga ka masjid eta, insyaallah bakal kersa miara, oge kersa ngurus, kadituna mudah-mudahan kersa mesianana. Pergi simkuring sareng panitia tujuanana sanes bade ngabangun masjid, tapi bade mangbangun teh masjid. Sabda guru sapermana sajagat kabeh. Pun sepuh
pun pun tabe amit sun sempurasun. Nada agung ya para lun, nada jembar pang hak sami. Yang lumuhung kelurung agung pamunji andiluhur mayungan bapak kaula agung nulinggih dujuk lapis langit legana ka ibu kaula agung anulinggih itu tujuh lapis bumi sabta pratala legana kaibu kaula berang punya hangas lebah dia kabapak kaula penting nomor yang keselebah dia kaindung kaula agung nilabut kasih tunggal nak kakayuan kabapak kaula juga ingkang kamajaya juga jadi catang ada rajas kasadere kapat kaibah pancer numarangan tatapak anunggala sajati sang madi wetan batra wimitan sang manipulan batra ukasan sang manikam kaler batra hidup sampai tuah hidup ingkang moga panggukakeun karahayuan nagara kasalametan nagara pun karulinggih bibit leuwih ya ingsun tangkaling urip lumedah di alam hirup. Moga ngadek titis tulis wawaris di alam suci. Lu kawasa, lu di kawasa, lu kawasa di wasana moga ngadek sasakana. Pake sakti, ini sakti buyut lu memang saya ingsun manung saja di usina manusia pasti. Sahadu sahada tunggal kudrat pasti jati suci sahadu sahad badan tunggal sari bawah aji sampurna dengan hayang raga kirim raga nusari ragu mulung tunggal wujud suci ini sampurna pun asukan musik seru cicin kan ngobah seri rasa rahyan murbah ing wisata kanu dibuka pangawas saya ingsun badan kuasa pun kanu lin tetap tapakan kanu lo dina dikorokan ngecik dina diri kanu masket dina hate nu marang maring sumanding aku